Siap kan, memang bodyguard Ipan. Mun ke mana? Janjang. Sama saha? Sama Pebi. Siap. Itu singan moal bagus Irfan, calo sabae ge. Oke. Ya, siap. Ayo. Yuk. Aku di apa, Pan? Janjang. Maju di apa? Sama Pebi. Emang ada mau ibu lagi sama Pebi? Ayolah, geus baikan. Udah ngomong naon sih neng? Teu ngarti bahasana. Oke, men. Kita berjalan. Ayo. Siap. Legoan, Pan, kalau sukses. Siap. Alhamdulillah, kita yang ada marigu-rigu lagi. Pan, pan, pan. Ai tadi Mirna ngomong naon jeung sia, seperti hati aing. Kue pancong gitu jeung eta lawak nyenang, lawak nyenang. Ih, kue pancong. Kamu mau ngerti geus. Terus eta buksa kunaon eta di pingan kitu. Baiklah. Keren, mun ngebul kieu kita mah sih mah kena seblak kita mah bumbu seblak kadinya akun. Ah, kamu mau nyaho. Ki zaman now ya. Gaul. Bah, laga doang sia. Mamang siapnya perintah naon bagi Ipan. Atau siapan, paman mamang bodyguard Ipan, kaman aja siap. Tenang Pebi halus. Mamang anu belinya. Beli naon tah? Les. Lah ulah tibang es. Batu es aku mamang nu sabalok belikeun pan. Panggul cengkol tuh loba. Anjir satu, ayo. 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 Siap. Ayo kemana? Ipan pergi kemana? Ke mana Pebi? Aduh hayu. Heeh. Ayo tuh. Hei, Pan. Pengen tuh sih. Ente mana ge? Tadi deket-deket jauh bae kene bae lah. Eta imana? Mang. Naon, Pan? Mamang karepnya. Assalamualaikum. Pan nungguan di dieu diuk. Siap bae mamang mah. Oke, gila kan itu. Laksanakeun. Tuh ge aing cangkel ye. Kawan sia, sia mah handap. Aing mah jangkung, aing teu kajalan kamera. Lamun aing kieu mah. Kudu kieu bae ngawan beungeut sia. Geus geura ulah ulah bacot. Boga awakna sih. Segede botol. Geura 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 karep karep. Siap. Geura. Tungguan di dieu. Mang, ulah ke belakang bal. Cicing sia. Sia jedog di dinya. Aing mah hudangkeun, teu bisa nyeker es mah. Bisa diuk aing mah grokeun. Aing mau bodyguard siapan jedognya. Oh, geus geura kan itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, naon ka dieu? Ih, yuk yuk yuk. Aya naon? Mang, Naon? Asa wau mang urang. Teu Sahnya. Ah, heueuh. Dinya mah tukang tambal teh nya. Udah nambal teh nya? Heeh. Ah, heeh. Emang di dia gimana? Eh, di dieu. Oh, berarti Naon? Ieu mah Pebi. Di mana yo? Ebi, anu budakna handap-handap tapi geulis. Anu handap geulis. Ah, urang mah teu nyaho lah. Cenah lagi di dieu cek Irfan. Lain, ieu mah imah urang. Kan urang imahna di dieu, usahana mah di ditu. Gitu. Heeh. Terus imah Pebi di mana ina? Imahna nu mana? Imahna? Teu nyaho urang mah, Pebi mana ya? Pebi, anu budakna leutik. Emang tas saha? Nu sok bibir beureum bae. Emang tas saha dengan Pebi? Tah bos urang Irfan. Jadi gerokan jelema mana tuh? Ya, nang bener nyaho di imahna. Ini imah urang. Ih. Pas urang rek dianjangan kumaha cenah sih. Terus eta kumaha eta? Jualan HP emang segala. Jualan HP segala. Atuh ieu mah HP urang. Kiki tukang tambal ya, HP-na mah loba. Loba amat. Iya. Jadi atuh tuker. Nu ieu jang janda. Nu ieu jang perawan. Nu ieu jang ganjel standar 2. Ih, hebat amat itu. Tuh, hayang emang. Hayang HP urang leutik soalna. Leutik. Aduh, karunya amat sih aing mah. Ieu ieu mah ya. Ieu tah, hayang mah tah, cekel tah. Bener mah. Heeh, jang urang ngebohong. Ih, bager amat ya. Geus kasep, bager deui. Atuh urang. Bisa teman. Kan sayang kasep-kasep jadi tukang tambal. Atuh urang mah nyamar be urang mah. Nyamar. Heeh. Ih, bisa bae mah. Heeh, geus geus tadi itulah. Imah Pebi di mana? Nyaho teh Imah Pebi. Teu nyaho. Biasa bae tuh galak-galak, lamun galak mah galakan aing. Aing pan bodyguard Ipan. Saya geus dibere HP dek galak aing. Ih, heuh nya. Iya, Nuhun atuh ya. heeh. Nuhun nya. Urang ka imah Irfan itu, ka Irfan heula. Heeh, geus geus. Eh, mau yang cium tangan jeung sia. Geus, geus, Tukang tambal cium tangan jeung bodyguard. Geus geus itu lah. Ah. Jadah teh Irfan. Mah Pebi, mah Pebi, mah tukang tambal ban horengan. Kita sih lumayan. Tukang tambal bager. Aing diberi HP, HP nol bajasa ini mah. Ih, potongan ah. Irfan nyeleun ke hayangeun. Ah, yang mah jadi mana kitu pan? Irfan mah jadi mana ciriwis Irfan mah. Ih. Ya, ini nyamperin Irfan deui. Mayung cacak. Bejasa. Hei, Pan. Oi, Hei, Pan. Ya eta mah lain imah PB. Imah tukang tambal ban anu keur urang di ditu teh atuh keur ndek nyeuleuh Persita. Inget toh? Inget inget. Heuh, ieu mah tukang tambal ban ieu mah. Oh. Berarti mah Pebi di mana? Salah. Eta sia mah, salah mere alamat. Pas mere coklat teh ya, aing di jeung Pebi. Di mana? Di dia diuk. Atuh meureun. Salah meureun nyana. Nyana mah iluduk doang di dieu ge. Padahal ieu mah tukang tambal ban. Ih, orangnya nak. Si anu nu oon meureun teu tanya heula ka nyana. Orangnya dinya tah asup. Geus sia ka ditu. Asup Wih, keluar. geus sia ka ditu aing nungguan di dieu gantian. Ih, nah. Pan aing bodyguard. Lamun teu daek sok nyubalangkeun sia ieu. Ih. Ulah tenang. Hah? Ulah. Ulah ya? Oh, sia mah cilotik teh. Kan urang mah Oh, bos. pan aing mah. Mau dibayar ya. Pan aing mah biasa. Eh, jeung budak leutik mah karunya eh. Eh, urang mah lain budak leutik geus Hah? dewasa. Dewasa. Heeh. Geus atuh sia ka ditu dewasa mah. Aing nu leutik berarti di dieu, budak leutik aing nu gantian. Oh, tah aing jadi budak leutik. Ah, geus sia ku dititah ka ditu lah. Ka ditu lah. Payah lah nyaran Pebi doang ge. Mah urusan si Irfan. Mah Pebi, mah Pebi. Kan tukang tambal ban eta mah. Aing ge wau. Ih. Ajen nya aku yang dititah lah. Gantian aing dia jadi bos. Eh, eh. Cak dah aing mah bae eta. Saha di ngaran lah, nyaho lah, poho. Mupuh nanya ka aing imah Pebi. Ih. Kayaknya mah imah aing. Boloon bener jadah banget. Buset dah, anu togar. Togar geng. Kunaon sih lompatan? Kapan kita kumaha? Kapan kita? Bener mang. Itu mah tukang tambal ban. Tuh bener kan? Aing ge. Tuh aing ge ngintip togar sendal. Dari jasa di. Emang rada galak, tapi galak-galak ya sok bager. Ini mah. Geus kemana ya urang nyaran atuh? Nyaran lah. Pusing aing di mah. Biasanya sok di mana Pebi? Elah nyangan di mana ke? Di got ke, di selokan ke? Di got. Emangnya na beurit? Ih, batur tangan di got. Enggeus satu ayo tangan. Atuh hayu. Lama jasa. Atuh lah kena salah deh ya. Oh, oh, Jalan mana? oh iya. Salah, salah, salah. Gitu nggak tuh? Tukang tambal deui. Iya, ya, ayo. Ayo. Woi, Hei, Pan, jangan kemana deui? sehari apa yuk? Ayo. Yuk. Woi, Pan. Tadi lah yang kos nang kos depan. Heeh. Jadi, ayo udah sabar kan? Eta meureun pan imahna lain tukang tambal mah nu tadi imahna meureun ye sia salah bae. Mau tambal ban, tambal ban bae, bener aing. Atuh teh sabar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, teh kotok nih jadi. Eh Ipan, mau ngapain kesini? Pan. Ada maghrib, Mau semua? ada maghrib. Mau. Atuh teu meunang ulin maghrib mah. Salat. Sampai kalah sia. Ih, kalah deh. Ngomong. Ayo ndek salat tah, balik balik balik. Oke, balik gampang. Ayo. Pep, balik lah ya. Maghrib ya. Oke, Mang. Kapan? Amang gagal deui, gagal deui. Apes, apes dah. Kumaha sih, Mang? Lagi ngomong. Kapan maghrib, Pan? Di maghrib mah kudu balik sholat. Carekan rajan sia. Nah, gagal deui. Oke, sia mitah nang sore teuing. Aing boga bebene. Can boga duit. Mah yeuh. Pan. Kalau tuh keur ngalamun. Nang tajong yuk. Yuk. Woi, calo. Lu sih ngelamun bae. Oh, itu calo, kunaon sia ngalamun bae. Boga bebene aing. Tapi teu boga duit. Aduh, Pinjem duit ke lu. Rasa ke Ustaz Jaya ke. Ya, aing boga. Iya, jomblang. Kita di kita lagi ini nurut. Oh bener lo. Beneran keur nganggur ya. Aing mah dititah jadi comlang daek bae. Kuir pan gawe dititah, bikin gitar segala tah. Yang pernah di eta cenah ge. Ngamen yang usaha engke. Pokoknya jeung aing mah bakal sukses. Kumaha? Bener nih Mang, sukses. Pasti. Kan orang anu gagal maksudnya aing mah. Terus iya kumaha tuh Mang urang? Mun teu boga duit sih. Minjem calo. Bongkir nganggur kene yeuh. Mau minjem ka bae. Kan aing kudu ngajual gitar deui tang ti hook. Kan menang bisnis aing dek beli kendang. Dek nyentuh musik dangdut. Saha tuh? Teu saha be? Loba ieu jelema di dunia ieu mah. Atuh Mang, tangguhan di dieu urang neangan duit heula yeuh. Neangan Oke. pinjeman. Pan, yuk bener pan, bari nyanyi pan. Lah. Ah. Nyanyi naon, pan? Jelas terang Mang, yang penting bahagia. Nah, kayaknya, dengekeun ya. Corona, musim corona. Ini naon sih, Mang? Cicing ya terus kana. Di seluruh dunia. Bisa bae mah. Deh, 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 deh. Aneh nyanyina. Hah? Tetapi ulah sampai jadi putus asa. Dan juga jangan sampai jadi gelap mata. Corona, musim corona di seluruh dunia. Kebal bae calo ya. Nyanyi geus menang salagu ge. Eh, tunggu lah. Wah, iya iya gas bonin. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naon sia? Duit mah. Modal usaha 3 juta mah yeuh. Naon 3 juta? Sia minjem duit apa dek iya nyusahkan aing. Eueuh juta ge, geus pake ngagaji. Karyawan aing ka jeung kebon tuh karunya. Beak di kuwi pake ngajian dita. Pinjem atuh Mang, bantuan urang euy. Please, urang usaha jasa euy. Ulah ka aing ke atuh. Aing aya duit mah, cuma dia paling aya bara duit. Ieu sesa kompali tadi meuli ieu meuli es. Tah, sakieu bae daek sia. Ieu tadi sesa meuli es, ari 3 juta mah eueuh ku aing geus pake ngagaji. Ari rek syukur teh dek bodo amat aing mah. Hayang bung. Geus kajin Mang, yang penting mah urang aya jeung modal usaha be lah. Heeh, ku aing diinjeman. Tapi sia saminggu kudu dibayarnya, amun teu dibayar diurek bae ku sampai kaliang lahat. Oh, tenang. Awas bari ngomongan aing sia. Lunaskeun euy. Heeh. Iya. Cekal, tapi aing mah saminggu kudu dibayar sia, amun teu dibayar diutak muka sia sampai ngelihat. Pan geus ngadarek kitu. Itu Mang. Kan kok sia bakal ngomongan aing sia nya. Moal. Aing teh ikhlas sia ngomongan aing. Moal geus ka dieu geura. Oh tah. Pokoknya saminggu dibayar sia nya. Heeh, tenang we. Mas kali itu aing teh nyantai ya. Tuh, aing belenak nyemkat sia. Nuhun ya Mang. Heeh. Aduh, nasib, nasib ya. Jadi juragan, loba nu nginjem duit bae. Pan, ganti lah nyanyinya lah. Nyanyi naon deui, Pan? Terang Mang, penting bahagia, bahagia, bahagia. Aku mau bicara soal musik. Tentu saja bagi penggemar musik. Bisa gigit doang atuh. Kumaha mah teu bisa joget. Aduh, teu bisa joget. Atuh mah bisa joget awak sakieu mah. Sa potong di rumah. Ih. Salah, Pan. Ah, kumaha? Menang teu? Menang ye. Wih. Teu menang. Apa? Ayo. Oh. Kumaha ya? Ayo pan, asa duitna. Ayo antar. Ayo tuh. Ya. Udah tuh. Ih, nyanyi bae. Nyaho. Ayo. Pan. Ayo. Masih marah moal, aing nganter calo. Kumaha? Tanggung jawab. Pan masih mah galak jasa. Gua motor kaleng rombeng. Teu bisa ieu lah. Ayo. Ayo. Tinggal aing tanggung jawab lah. Marah mah. Mak. Mak. Assalamualaikum. Pak. Mak. Eh, suruh pan masih ya. Biasa awak lintuh gitu mah, hesna sok kebluk. Oh. Tuh, kembahan meureun. Hah? Cek mah kenceng. Pak. Sieun deui meureun. Soalna keur usim ieu namanya yo. Borokna. Mak, cicing. Mak. Mak. Ngapa sih lo berisik banget? Punten, punten. Mau ngapain? Mak. Kagak pakai salam-salaman, lagi banyak virus. Di tanah aya Dita. Kagak ada Dita. Ini Bohong. kagak calo tah. Kagak ada. Ulin. Bohong bae. Gua sekolahin di luar negeri. Oh, jauh amat luar negeri. Kesel gua di sini pacaran mulu masih sekolah juga. Pan, bener teteh sia ke luar negeri, sekolahna. Tanya Allah poho. Ai sia benga. Ka teteh sorangan leumpang teu nyaho. Mung sia teu dibejaan ku mah sia pan. Eh, pan iban ulin jeung mamang bae. Daang jeung mamang, ngising jeung mamang, mandi jeung mamang. Oh si, gitu nama. Atuh sia sebagai anak pan nu paling leutik kudu nyaho ti mah sia. Kita sekolah kudu nyaho, terus baduy digawe kudu nyaho. Anu sia sorangan doang, dikulub bisa ku mah sia. Amang, dikulub. Main juga ngora, ih, salah jago ngora gitu. Ah, sia. Terus letik-letik yo. Ngomong gitu jasa. Iya pada berisik banget lo. Udah pada pergi sana lah. Eh, deh malah banyak virus begini lu pada ngobrol di sini. Nyebar virus bae lo. Lu lagi lo, lu lagi lo, lu lagi lo. Lu belum makan, belum mandi, belum apa lo. Pulang, pulang. Udah, udah, udah masuk lu, masuk lu, masuk. Masuk. Naon pan? Gua amat, udah pergi, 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 pergi. Tuh, kumaha lo? Galak jasa. Di tanah eueuh. Terus dia kumaha duit? Minjem aing ka Ustaz Jaya. Geus lah belikeun ka naon ke lah. Iya, galak jasa yang sanggup eh. Feby mana yo? Feby, anu budakna handap geulis. Irfan cenah ge. Iya maksudnya. Nih. Bisa lompatan. Kumaha? Ketemu tak? Bener mang. Teman tukang bang. Eh tukang bang. Tukang tambal. Bener kan? Tapi mau kita mirip. Tukang bang. Ayo lagi depan. Oh tuh. Aing minjem duit heula, tangguhan di dieu. Tangguhan. Naon mang dikuyuk. Ih dikuyuk. Action. Naon ribut? Ayo. Emang kedep. Aing seserian tah. Pasna diadu dua. Bejaan ulah karumpul, karumpul bae. Karumpul, karumpul bae. Aku bae mah. Ada kurcaci woi, ada kurcaci woi. Woi, ada kurcaci woi. Di bejaan ulah ngumpul sia. Bego bener. Thank you.